Bismillahirrahmanirrahim. Para ibu sadayana hormatun syukuri, mudah-mudahan dimuliakan ku Allah. Lampung dipayun kurang sadayana muji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kurang sadayana ku Allah ikudratkun diiradahkun tiasa tempal jinahiyu tempat. Mudah-mudahan jantan wasilah karena kenging rahmat ridho maghfirat sarang surga na Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sarang salam mudah-mudahan dilimpah curahkan ke junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi keluarga sahabatna tabi'in tabi'ana tubuhi karuan sarayana. Mudah-mudahan bulan sadayana termasuk umat mantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'alna bil imani kamilin. Ya Allah, jantankeun iman abdi sampurna. Kan iman teh rupa-rupa hunya. Aya iman anu sampurna, aya iman anu teu sampurna. Jika rokoknya, rokok gak ya nu sampurna, ya nu sampurna. Tah bu, harapan urang nyuhunkeun ka Allah teh ya Allah, iman abdi sampurnakeun. Matak baca doang ye, tiap peuting. Lamun bisa matong sakali, aya waktu lowong, waktu tahajud, geus tarawih ge dibaca deui. Ya, setiap doa ieu teh setiap aya waktu rek siang rek wengi waktuna mah kana mah aya waktu kosong baca nya rek tos tarawih rek tos sahur kitu nya tes rek geus hudang sare kitu nya geus rek sare pokona mah aya waktu kosong baca ya doa ya Allah sampurnakeun kaimanan abdi wali faroidika muadin ya Allah. Setiap kaparduan anu diparentahkeun ku Gusti, palsihan abdi kakuatan pikeun ngalakukeunana kitu. Jadi urang teh hayang ditakdirkeun ku Allah jadi jelema anu daek ngalakukeun kaparduan anu dipardukeun ku Allah. Kan teu setiap jelema kan nya dibikeun ku Allah, dibare ku Allah, daek ngalakukeun kaparduan. Laras teu? Buktina kan orang dia teh loba laras teu. Tapi nu milu ngaji teu kabeh orang dia dalam arti teu kabeh jelema dibare taufik jeung hidayah. Hartos teu. Maka syukurah nu bisa hadir gitu. Maksakeun hadir. Sok sanajan hoream kan teu lapar kieu mah komo nya. Ningali cingunguk jiga korma gitu kan. Ngalih hararejo jiga bubur lembu jiga cenol ah nulaleuleuh naon keur lalapar kieu mah laleuleus jadi sekarang abayang lah dahareun teh nya keur kieu mah pas waktu buka mah ah biasa wae teh nya kadang teu katuang nu disungkut nu dikumpulkeun ku urang teh da kitu gogodana jeung teu aneh bu lamun lapar taralila eta teh nya laras teu. Contoh orang tarik lapar, tahan weh. Tong lalila-lila nahan aja 5 menit paling lila ge. Dan geus 5 menit kali itu mah ditahan leungit deui lapar teh nya. Da kitu lapar mah taralila sakeudeung. Kitu. Tah bu, urang alhamdulillah nya urang dikersakeun ku Allah jadi jelema Islam, bisa puasa, bisa ngaji, teu kabeh jelema dibere kieu teh kitu. Teu kabeh. Matak mudah-mudahan weh urang biasa ngalaksanakeun sagala rupi kaparduan anu diparduken ku Allah. Wali sholat ya hafidin ya Allah. Jaga riksa sholat abdi. Itu. Sabab abdi hayang dijaga ku sholat abdi. Urang ayeuna ngajaga sholat urang. Engke mah sholat urang nu bakal ngajaga ka saha? Ka urang. Kumaha ari urang ngajaga sholat urang? Awal waktu. Lamun bisa berjamaah minimal awal waktu ibu-ibu mah teu berjamaah oge da jarang berjamaahnya ibu-ibunya
jarang ke masjid. Kajaba meureun ngajak salaki berjamaah di mana? Di bumi. Ngan minimal jaga salat pikeun ibu-ibu mah awal naon? Waktu. Jaga salat urang, engke salat urang anu kurang dilakukan bakal ngajaga ka urang. Jadi setiap amal teh Bu ngabentuk kete di akhirat teh. Tomboroni di akhirat Bu, di dunia oge amal teh ngabentuk bisa jadi khodam. Matak ngahodam tong kajin Bu. Ngahodaman geus we karena ibadah urang. Sabab ibadah urang teh bakal ngabentuk engke jadi khodam berbentuk malaikat nu ngajaga ka urang. Matak hade na khodam mah ka malaikat, ulah kajin. Lamun urang ngahodam kajin sok aya kanya. Datang ka dukun menta naon? Menta jin supaya eta jin teh bisa dititah, titah gitu kan? Jin dan jun supaya nyangan duit leres teh. Lamun urang ngahodam kajin Bu, engke suatu saat ketika urang sakaratul maut, ku jin bakal dibalikeun maneh keur di dunia. Nitah wae ka kuring bakal ngahodam ka kuring. Wayahna anjeun kudu sujud ka kuring ayeuna. Tidak sujud ka jin keur sakarat Bu. Lamun geus sujud ka jin kufur, musyrik, murtad, maut neraka naudzubillah minnal. Matak Bu, bisi orang dieu aya nu masang susuk, tong dipasang susuk. Nya, kajaba susuk ieu susuk paseuk. Susuk cucuk ieu kajaba. Nya, tong marasang susuk bu haram. Nya, nu boga piceunan. Kitunya, nu teu boga ulah hayang niat pasang naon? Susuk, ami alus poli disusuk haram. Kajaba susuk di dapur. Atawa napi anu osok daratan ka kadukun. Tong daratan kadukun haram eta oge. Lamun urang datang kadukun 40 poe ibadah urang moal ditarima. Lamun datang kadukun Bu. Kartos teu. Datangna ka kiai ka ajengan menta doa ku Bu eta mah panciduhankeun ieu cai tah. Bu cukup geus cidu kiai mah nya. Kartos teu. Geus tong daratan kadukun Bu hayang beungat datang kadukun. Dukun lagi imana butut ya, cek dukun teh lamun bener kiri bang patah kapu bisa kabengalkan kuring kuring helah berenawan benghar matak neangan dukun teh lu benghar Bu meku Bu kaharti padukun nabi hayang beng nah tinggal imana walus berarti bener lima padukun hayang beng dukun lagi di lewur imana di sawung kurang hayang naon hayang beng cek dukun teh cina urang helah kayak gitu. Nah gitu matak ulah Bu disitu ditarima sholat 40 poe nya. Bisi nunya. Jadi urang nyeun nyareat oge kudu pulah pilih Bu. Nyeun nyareat teh boleh eta oge nyeun nyareat. Jadi urang sok datangnya Pak Kiai, Pak Ustaz atawa sahawe abdi teh usaha teh teu lancar, gitu kan? Atanapi budak teh geri, atanapi budak teh bangor, atanapi salaki teh jiga nu elok gitu. Atanapi naon Bu? Pakasabar teh asa kendor. Cih kumaha ye, sok kaya gitu kan Bu, sok kan Bu. Sok itu jujur, sok kayak gitu punya. Tenang naon, ngan pilihan, udah aja lama anu, sembarangan. Namun kia mah, oh sebaik gampang. Tah, ye beli apel jin, sekian jeta. Atawa, syaratna kudu nyun kia ulah. Ya. Namun kia uku mah, abdi pandohakan, abdi gaduh masalah, keluarga, masalah usaha, barokahna atuh hoyong nyuhunkeun amalan wirid. Ah, wirid tina Quran. Kakara eta mah bacakeun we ceuk kiai teh ya rozak cenanya. Ya rozaku ya rozaku. Ya, ya rozak e cing seueur sabaraha Pak Kiai? Ah, sabaraha we eta mah. Ampuna sakiatna. Kiat 1000 1000, kiat 10000 10000. Soke baca ya rozak. Tah eta mah teu nanaon. Kartos teu. Jadi lamun urang hayang beunghar Bu tinggali wae dina Asmaul Husna. Lamun dina Asmaul Husna aya ayat ya rojak ya mughni, tah baca eta saloba-lobana. Lamun hayang pinter, baca ya alim. Lamun hayang nyahan boga salaki teh baca ya Rahman ya Rahim. Tiupkeun kana caina. Korongan seutik. Cenah diumum. Ku salaki urang teh. Teu nanaon kitu mah Bu. Niatna kieu Gusti, niatna kieu kade, niat bisa niat sosal niat kan urang mah nya. Jadi salah niat bisa lah. Gusti, barokahna bacaan anu dibaca ku abdi Asmaul Husna
ayat suci Al-Qur'an salaki abdi cing soleh. Ulah kieu barokahna korong abdi. Lain kitu korong mau barokahna. Atos teh. Seperti tadi urang. Urang tadi maca naon? Yasin, waqiah, maca istighfar, shalawat, dikir. Gusti barokahna bacaan anu dibaca ku abdi ku kusimpulin tadi disokeun. Ieu cai anu aya di payuneun cing jadi landong dohir batin. Bahkan tadi kusimpulin karetekeun Gusti ibu-ibu nu hadir di dieu kusimpulin doakeun cing sehat kuat iman Islam jeung barmin krisina cing baleunghar. Amin. Kan ulah poho geus ngaranna kusimpulin. Aslina tadi dikenalkeun kitu. Jadi setiap simkuring istighosah sok ngedalkan gitu barokah aosan-aosan anu diaos ku abdi gitu cing diijabah gitu. Amin. Da yakin nu hadir di tempat teh aya jalmi anu bersih hatena gitu. Saha nu kasaha eta mah nya tong hayang aku Bu. Pokona mah saha nu tadi isukna saurna nginum cair rinso eta bersih hatena. Tawa saukan minum cai susu berarti bodas hatena alus bersih. Ngan pasti dia anu hadir di tempat teh ku aya jelema anu peutingna teh sok ceurik waktu tahajudna teh. Ketika ngadenge dosa inget dosa teh langsung nurucu cai soca. Tah eta teh jelema ciri geus leuleus bersih hatena. Mata barokah eta jalmi ku ngariungna ieu cing kabarokahan urang ge. Ya syukur-syukur kabeh naon. Bersih hatena ke geus nginum cai ieu mah insyaallah bersihnya. Kan ulah ayeuna diinumna teh. Amin. Waliz zakati failin. Ya Allah, paparin abdi tiasa ngaluarkeun zakat. Zakat naon lamun bulan puasa mah? Zakat fitrah. Zakat badan da teu loba Allah minta zakat badan teh nya. Seutik munya sakumaha? Kurtilu lektretel sacangkir setengah. Leuwih nama setengah gitu. Ukuran nama cukup tuan secangkir oge. Ngampir aku secangkir ting atau setengahkan. Atau bila perlu opat letter gitu nanaon. Di leuwih hano ge leuwih halus. Yang ngaleteran jang jakat bu ulah dipaskan kos ngaleteran jual beli. Sok di muncungkan. Weh tong disipat lah gitu. Nya disipat tong disipat. Kan baik cing muncungkung weh. Nya. Kumaha cenah Pak Ustaz teu boga beas ku artos? Boleh ku artos kitu nanaon. Saharga beas biasa. Beas 3 liter sacangkir setengah sabaraha? Sekitar sakitunya. 30.000. Bari alusna lain saukur jakat naungku lamun artos 30.000 lamun beas 3 liter sacangkir atau setengah. Alusna make impak. Kieu jakatna tak ieu ngeimpakan hartana gitu. Sabaraha impakna namanya tamah? 1000 gambar Patimura Thomas ge teu nanaon gitu. Yang penting urang aya impakan gitu. Leuwih abdol gitu. Acina teu boga teu nanaon yang penting naonna? Jakatna lamun anu boga jang jakatna. Kumaha lamun jelema miskin fakir? Teu boga jang ngaluarkeun naonna? Jakatna. Berarti si eta mah teu bisa jakat tapi hak narima naon? Jakat obat bari jakat si eta mah tebuk jang jakat mehna ngan manehna lamun teh mah aya leuwih jang dahar tegasna lamun jakat teh duaan maka tong di dahar kabe jakatkeun saware jadi muter kitu teu nanaon jadi misalnya 3 jelema saurang tebuk naon tebuk beas ah kuring jakat ka maneh kitu nya aduh kuring ke kuring ditampi kuring teh tebuk naon can jakat jakat diputerkeun kitu nya kan bisa wae teu nanaon. Kartos tuh. Bahkan ibu-ibu bisa jakat kasalaki, salah kita miskin. Agus jakatnya kasalaki lah. Itu ngalamin salaki, tong jakat kapan majikan mantong. Dalain jakat wajibnya salaki manaon. Napakah? Kartos tuh. Lamun pamajikan benghar, salaki miskin menang sok. Pak, bapak teh katingalina miskinnya. Aduh, mau juga tega-tega gitu ya. Ya abdi Jakarta, Pak. Bapak kan kami can merendah ku ayeuna di Jakarta we. Tah, beas Jakarta teh anggeus pake masak deui. Lamun seandainya pakai miskin gitu gitu nya. Kartos teh. Nah, lamun ka inung ulah jakat, Bu. Da ka inung mah kewajiban mere eta mah.
atawa inung kasaha? Tanak. Lamun anakna anu wajib kene dinapakahan. Nyari ibu-ibu geus parada geung mah nya. Mong hayang dinapakahan ku inung kitu kudu ge mere kasaha. Ka inung. Tah, jakat teh teu loba bul seutik jakat naon eta teh? Badan. Dicara bunuh benghar mah jakat naon? Harta. Contoh urang teh misalna boga perusahaan teh lamun dibelikeun kana emas modal jeung batina teh kabeli emas murni 82 gram atawa 75 gram. Jadi itung kurang teh urang teh misalna sawah nu itu toko nu itu kitu nya nu batur kada urang jual. Teu urang teh boga emas toko lebadag lamun diitung-itung teh lamun dibelikeun kana emas kabeli emas 72 gram atau 80 gram maka wajib dikaluarkeun naonna zakatna, wajib dikaluarkeun naonna zakatna, itung we haolna. Atanapi lamun zakat dagang mah tijaroh mah itung ti mimiti urang mimiti dagang. Contoh urang dagang teh tanggal sabaraha ayeuna teh Bu? Ayeuna teh tanggal 8 bulan 4 April 2022 itu mimiti urang dagang. Tah ke wajib zakat nanti berarti tanggal 8 bulan April 2023. Nya 2023 itu zakatna. Itu wajib ngaluarkeun dina pas mimiti poea naon? Urang dagang abdolna kitu. Lamun zakat naon? Mal atanapi zakat tijaroh. Lamun zakat domba 40 domba, boga 40 domba kaluarkeun hiji. Lamun sapi boga 30 sapi bikeun hiji. Lamun boga onta, boga onta Bu. Onta 5 zakatna hiji. Jadi aku teu boga onta Bu. Kan salaki ibu teh eta teh ibarat onta Arab Bu. Lamun anu tara berjamaah. Kan onta mah Bu sok cicing di Arab tapi teu pernah ibadah haji. Ya. Onta teh di Arab tapi teu pernah ibadah haji. Teu jauh beda lamun salaki ibu imahna deket ka masjid, teu daek ka masjid eta teh onta Indonesia. Paham teu? Tah mudah-mudahan kana zakat urang tiasa ngalakukeun cenah punya. Walima indaka talibin ya Allah. Mumbu Gusti abdi nyupri ka Gusti. Nyupri. Wali abdi ka rojin ya Allah, abdi hayang diampura. Mata ibir aya upu. Contoh dina doa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu'an. Ayau ibir aya wafu gitu kan? Manana secara mana ma'apur, tapi ibir mah dihampura ku Allah ngan dihampura na teu dihapus dosana ditutupan hukum. Contoh ieu dosa dihapus kieu eta ibir. Gusti ampura abdi ibir. Lamun wafu mah Gusti wafu anu gitu kan? Wafu ana wafir lana. Lamun wafu mah lain ngan saukur di kumaha ditutupan dosana teh. Contoh ieu dosa dihapus leungit. Hartos teu arti makna. Jadi maknana luhur kene waqfu anhu gitunya. Waqfu anhu. Lamun ikbir mah ditutup hungkul dosana teh, lamun waqfu mah dihapus naonna leungit dosana. Paham teu? Tah matak di dia bahasana wali aqwika rajin. Ya Allah abdi ngarep-ngarep mana panggulan Gusti. Wabil huda mutamassikin ya Allah. Petunjuk anu mesti bikin ku Gusti cekal pageuhkeun gitu. Kan ke kaharepna doa teh hayang di bawah naungan bendera Rasul karena akhirat urang hayang ridho, tuluy ayeuna ka akhirat hayang cinta karena kodo hayang ridho, karena nikmat jadi jamaah anu syukuran, karena balai urang hayang dipaparin ka sobaran, hayang diasupkeun ka surga, hayang dibarengan jeung bidadari, hayang nuang-nuang ayeuna makanan anu aya di surga. Tah ieu teh makna doa ieu teh luar biasa, ieu teh doa hebat. Ya, menta ridho Allah, menta kasobaran ti Allah,
hayang jadi jelema anu syukuran, hayang jadi jelema anu istiqomah dina ibadah, hayang dijaga salat, hayang biasa ngalakukeun ibadah zakat, hayang disampurnakeun ayeuna iman Islam, hayang dipaparin ayeuna surgana Allah, biasa nuang nikmatna surga anu mana eta kanikmatan surga teh moal aya bandinganna ku barokah ieu doa jeung ku syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak bu, tos we bulan puasa ayeuna urang nyuhunkeun ka Allah da teu apal bunya boa urang teh manggih deui puasa hareup atawa teu leres teu. Mata urang ngalakukeun ibadah puasa ayeuna teh saolah-olah urang teh moal manggih deui naon. Puasa dalam arti dina pada kudu semangatna itu husu dalam arti kieu husu jeung semangat teh tarawih ulah tinggalin bu wayahna etan. Nya lamun bisa mah lamun teu sibuk-sibuk teuing mah wayahna ulah ditinggalkeun. Tuluy puasa nya usahakeun puasana teh cing ngajaga lisan, ngajaga soca, ngajaga cepil. Bisi urang teh statusna puasa ngajenahan lapar jeung haus sungguh tapi gajarana teu boga gitu. Gara-gara teu ngajaga naon? Lisan ngomongkeun batur we. Gitu nya. Omong meuli TV tapi nonton kaeban batur lain nonton TV gitu. Kartos teu. Soca teh ningali ka gorengan batur we cepil teh ngupingkeun. Ah. Gitu kartos teu. Cing loba maca Quran we namanya. Cing loba ngalengkah ka tempat ilmu. Kartos teu. Entah kurang ngalengkah ka dieu dina bulan puasa ayeuna cing berlipat ganda amalna. Pengajian dina bulan puasa jeung lihat di bulan puasa gede keneh ayeuna bu. Matak muhan dina bulan puasa mah leuwih gede naonna. Ganjaranana mudah-mudahan we urang cing di papan rahmatilah Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Surat mustaqim. Surat al-Fatihah. Terserap segitu punya, mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.